hadal kitab ibni Athaillah as-Sakandari rahimahullah al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tidak patah La yusakikan naka atas fil wadi atas tos tidak patah alam ta'lam tidak patah halaka. Bismillahirrahmanirrahim. Ida patah di mana-mana terbuka laka kanjeun naon wihatun hiji wajah di jalan minat ta'arufi tina ma'rifat ka Allah pala tupali maka ulah berduli maha serta itu wijhah naon an olah karena yang saeutik naon amaluka amal anjeun bikin latih amalika tegese kalau saeutik amal anjeun duh di mana-mana terbuka anjeun di jalan kana marifat Allah untuk memperdulikan sarta urang boga jalan marifat Allah saeutik amal seetik tobat itu penting dan utama mahnya deket ke Allah itu dimatokan yaitu dina amalan mah tengatur loba tengatur itu penting erek loba ketika usul ke Allah kajian seetiknya diamal loba tapi usul ke Allah mah kajian loba amal ke itu usul ke Allah mah dianggap kosong seetik itu. Iklam kanyakeun ku anjeun tu anna salika sanyana jalma anu mapai-mapai ibadah la buda eta misti eta maujud lahu pada si salib bisulkihi dina mapai-mapai na ieu si salib min kasratil akmal dina loba pirang-pirang amalan tetep we bahwa si salib menuju nambah-nambah karena ibadah ka Allah begitu makrifat ka Allah dina mapaya teh nya dina dasar loba amal insyaallah dina loba amal loba natijah amal naon supaya naon lihat aku supaya jangan bisa ngapai we mengatakan teh isi salib obat itu pusing karena pirang-pirang tanjakan pirang-pirang nafsu yang nafsu teh loba tanjakan teh yang kena kaiku waya siru jeung bakal tapi si salib ilahan roti robi ka kedot pangeran itu kasabidin pangeran atau kaidah syarona maka di mana-mana kumandang si salib fil mujahadati nya dina mujahadah harus merahkeun kesemampuan ibadah mujahadah wa tolak jeung lila alai si salib al-budatul mangsa kemudian kedua itu nyawa bapak masalah terkadang kedua itu jenuh bosan anbade anwa ibadati itu dina sapalik yang kamar ibadah wal awli jeung sapalik yang wiridan itu ati cenah tahu ibadah anu ditatikeun ilati alaika itu si salib nya paya suatu maka bakal hasil indah umum salib non sidatul hamid bangetna susah wal bumi jeung bangetna bingung nya walubama tawasala nafsu akal waluma tawasala terkadang kalindi itu lauknya kasih salib nafsu salib alina akal kalina bil biati al sakabena ibadah jadi tinggal itu udah jenuh teh wiridan yang itu kali tinggal maaf
hasil indah mukusi saya namun hiji warna min marifatiatina marifat Allah Ta'ala jadi saya diambil mah itu contohnya seperti orang ya geus lebih pokoknya kayaknya karena nikmatna ngaji teh geus bisa ka hati geus kitu aya we kejenuhan balik misalnya mah santai teh topi dah we teh kan pitian deui itu udah teruskeun lanjutkeun udah segala sesuatu oke tong baik santapan rohani ngaji ngaranna satam jasmani oke pan asa aya bosen di BM BG tadi teh tapi keun baca dan geus aya mah ulah dipikeun itu ibadah pun gitu kene sok aya bosen tapi ketika bosen teh urang tinggal terus itu mana bieu teh nya parsadahu tu maka nulukeun kasih salik sasehu cenah hiji guru radhiyallahu anhu saking itu seh kana ila anahu tu takamari saya kayak tinggal yang kalkuat eta ida pataha tuh di mana-mana terbuka lahu kasih salik naon wijhatun hiji jalan minat ta'alfi tina kenal tina marifat Allah itu tina kenal karena ilmu kayak gini saya rada taram-taram ya teh haji teh ono anak takkan hiji warna minat marifat itu tina kanyaho kan arofat tuh kayak yang apa nyaho isi salik ditori idauki kalawan jalan jicipi itu kalawan jalan ngarasakeun bahwa Allah Ta'ala sangat eta hadirun anu hadir mah musatai salik itu takir ibadah teh asa dipancok ora salah santai mutliun tu anu ngalingakeun eta asa ditalingakeun ku Allah keur makudu pan urang ibadah ka Allah teh pangaran ihsan teh di mana-mana urang ibadah ka Allah kaya perasaan urang teh ningali ka Allah mesti teu bisa kitu kaya urang kudu asa dipancok ku Allah itu Aropa atau apa hiji salik tu daukon kana ngarasakeun nyicipin ka anu sakalpa eta lapaila teh wigawe ilallahu angin sapa Gusti Allah. Nah di mana-mana nulis apa aing teh bisa ngaji teh digerakeun ku Allah, bisa daek teh digerakkeun ku Allah. Allah we terus kita daek diajar rumah, daek diajar berjamaah, daek diajar tahajud naon eta bahwa anu digawe teh geuning teh Allah. Kalau segeus bisa nepi kalinya oge teh jadi urang teh geus nya aya dina jalan makrifat ka Allah. Suara bi anha salatu qadus hasil la masalik non tajalil afal itu nempraknakan pagawean bahwa urang nepi ka gerakna pagawean teh bahwa fa'il fil haqiqat mah Allah ka di mana geus urang bisa ngarasakeun itu bahwa urang gerakna ibadah oat itu ieu kepada Allah ala diuakan teh silati eta au tajariyat itu panggerakna tapi mitina pirang-pirang tajali atau protela itu indahut indahum guna ieu si ahli toiko atau ahli tasawuf nyatu palayu bali maka hatum pedulikeun teu peduli isi salih hina idin ieu nalika tajalid amal mah bikiratil amal karena seetikna amal ngatur tengijir keningali seetikna amal penting setiap amal teh maka jadi asa dipancok ku Allah ditengalingan ku Allah asa Allah hadir di anal qasda kana satujuan tu minal amal matina amal erek saeutik erek loba sunna eta al qurbu deus min hadrati rabbi dina nya payeuneun pangeran itu tawafatutil kalwijhati ai terbukana itu jalan menuju mapai marifat Allah eta dalilun nudukeun ala dalika kana itu qurbu min hadratir rabbi tuwala ana urang atasanya anak itu si salik eta muhtanabeh eta anu nemen-nemen apa bi salik wa ana salik eta saya suruh bapak jadi saya eta min ahli wirdi tidak ahli ternyata datang naka itu Robbi
Nyawa kontakun terkadang aya naon kilatul amat teh setika mah teh eta bisa babi marodin kana salat gering. Beda keur gering mah pamate urang teh salat sunat teh bisa 4 rakaat badian teh. Wes gering eta 2 rakaat ge kadang-kadang. Itu eta. Jadi tina sebagian terkadangan saeutik mah teh eta bisa marodin bisa gering. Anu janata ya halangan ya si marod dekat itu si saling tu anu tina itu amal tapi dah hasol maka di Indonesia hasil indah umum sekali na umum jiwa minal marifati tina marifat surana umaha biar aropa kalawan ruh apa di saling teh anan mujula marodi saknya datang negering teh bikai saling eta khairun lebih bagus binasiati daripada sehat. Tah eta pamate mah geuning ieu teh aing teh diberi geuning mah amal teh jadi kurang jadi nyari kita tapi di sisi lain aing ari geuning mah geuning kana henteu loba liar peor teu pauh itu beda ke cager mah loba doraka aing geuning mah geuning kana terbatas. Tah cokot weh itu hikmahna tu bian aropa kasorein ngapi apal isi salik anu nujulan malusanya datang negeri teh bihi kasih salik eta hodul lebih bagus binasiati daripada sehat itu sehat mah kampung kada pikiran kama pagawean tapi ai geuning sing we itu meuli mah ibadahnya kelatas we puter-puter nah we mintar tihiku ini mah naik na iya sih taruh kita naik na iya sih salib karena Allah selesainya Allah ayam alu bidang ya Allah bikin saya teh makan perkara ini bukan bersatu ya Allah sedangkan deh manehna geus nekangkeun apa bahwa Allah kan bidama naon abdi karepkeun kumanehana nya palayu bali itu makan teu berduri ieu si salib hina idin dina nalika nyata Allah yang kalu bihima jangan bikiran kiamat kan seketikna amal. Bainahu maka nanti kajian kalapan eta patah. Tepati-pati cenah mukakeun. Karena itu wijah. Ayat cenah tatil alwijah hatta tegasna kana itu jalan. Laka aja non ila wahwa amin hale utawi irob tawa Allah eta ieu ngesakeun ya Allah ayyata arrobatu kana ieu nanyakeun Allah dua tahun mere marifat aweh marifat Allah ieu eta kajeun tafsirna ayu wajibuka tegese mere jalan Allah kajeun bipadikan padona Allah wa ibu jeung ngadeukeutkeun di Allah ngati anjeun wa tajali jin bakal pertela ieu Allah ari kakajin bisifati itu kalam ngarti kana pira sifat Allah wasmin pirang-pirang jenengan Allah bodoh eta diurutan wala sakajeng teu mamang eta wujud anadzalika usahnyana jana itu ya tajali alaika bisifati yo eta aqdom leuwih cenah agung min kasotil amadoh itu tinimbang cenah loba amal anu dohir itu sebenarnya eta mah amal saeutik tapi batin nebikanya bisa tajali karena sifat Allah di asmaul alam ta'lam nah cenah ande apal anjeun itu anna ta'arufa sanyana marifat eta huwa sana ta'aruf eta memuridu cenah anu ngadatangkeun isi ta'aruf cenah alika cenah kajeun muhasilu tegas anu ngahasilkeun ta'aruf laka kajeun bitorikit tapaluri kalawannya jalan umur piulan atau anugerah atau kurnia sarua sedangkan cenah tuh wal amalu wal amala serang saya pirang-pirang pagawean eta anta
ari adin eta mudiha itu anu menang hidayah nah itu si akmal ilahiynya kedewe itu ta'aruf wa ena matah dia tu ilaih wa ena sareng eta di mana mak perkara tahdiyatun mere hidayah ilahiynya kedewe ieu ta'aruf nimatna perkara wa bisimat teh eta muridu anu ngadatangkeun ta'aruf eta kajen tu fa innaha hidayatal abidi maka asanya napi dulu napi pirang ka Allah wa in kana sanajan aya ieu hidayatul abid deh eta cenah jalilatan gede atau loba iya utawi si hadil cenah abid eta hakiratun hina berarti ciri binisbati kan dihubungkan ieu hati-hati saya itu karena yang pangbeana hadiah dulungan itu beda hadiah di masyarakat di abid di hamba kalau dia kadang dia naon gitu itu tapi apa ada dulungan mah beda itu hadiah nanti bolu minimal kue halus itu di masyarakat mah itu rejotan gendut sape atau wain kana ternyata sanajan saeutik ini puisi hadiah tahu kana aya hadiah eta kolektor saeutik beda saeutik itu dibere ku presiden yang saeutik dibere ku urang kampung mah itu beda yang paling saeutik ge ari di presiden mah 90 tahun Kapaidah soal makan hasil disaliti pikir aja mah nambah-nambah ibadah kalau teh naon badul maripati sebahagian maripati saja aya mah ieu teh nggerakin aing bisa ibadah teh geuning Allah itu ketikanya teu nyarikan loba jeung saeutikna itu asa dihadiri ku Allah asa dipanco ku Allah asa bisa nempok Allah umat harus bisa kitu yang bagi maka sayoja lahu kasih salib naon ayu wajihah cenah kana yang madepkeun si salib qalbahu ana hadana si salib kama ila doki malahu kana payuneun hadrohna nya hubunganana ieu si salib subhanahu teh riyazidah wa telepon ka itu saking yen tanaman ieu maulah kasih salib min marifati saking marifatna ieu si salib Kapuri jeung bener si salib. Itu ya wayah tamu jeung meja banget itu. Bidalika halawan mengkono-mengkono ngatur. Mana bete. Bidalika halawan ayu wajih kol bahut ya. Naon aksaruk leuwih loba minahati mami itu tinimbang jabalatna isi jalma isi salib bil amal berarti kan berapa dohir walida karena ikilah iki aksarok kan atau makaya amal arifina yang pagara ani marifat kabeh adu rotu Androhir eta kolilatan dianggap seetik itu dia padahal bulan ibadah penting itu dianggap seetik pi awakhiri kena amrihim yang panuntunan urusan perkaranya itu si arifin wa majalu jeung hatu potot-potot oleh orang pingsir-pingsir ieu arifin janata eta yahnuna narima bakat kaya heroi ieu arifin ila ali bidayati angin kadewe cenah bidayah atau nama bidian di makanan perkara biha anu tabdina itu bidayah teh min kasotil anwari dina lobana pirang-pirang cahaya kuna bila sampai kasotil amal usabab loba amal juga nana loba amal atau loba cahaya amal cuma kalau kali ngadawi muslim
nomor salah. Bahasana tanawaat tuh geus nawar-nawar nih geus rupa-rupa cek sudah naon ajnasul amal kan jenisna amal. Ayeuna jenis amal salat rupa-rupa ya salat hajar salat tobat ya salat istihara fadilah hajar salat naon sholawat apalagi rupa-rupa sholawat gitu. Geus rupa-rupa pian-pian jenis pian-pian amal pagawean al amilna hajal mana tukang amal kabeh itu tukang amal bersagala dilabit itu elata litanui walidati awal karena rupa-rupana pian-pian datangna pian-pian tingkah el walidati tegas anu kawarid di al alatina tijuk anu ngabuahkeun istilati ahwalan oimatan karena pian-pian tingkah dana anu tumetep fi qulubihim dina pian-pian hatena itu arifin anu tak tadi kena tetepkeun naon melu condongna dina daya arifin ya iati lekal amali kana itu pirang-pirang pagawean awari datil awai atawa pirang-pirang datang pirang-pirang tingkah atau paina walida maka sanyana anu datang ieu anu datang teka eta pan yusami terkadang nangaranan tina si warid halan kana hiji tingkah kama kayak pas saya potong yang disebut ya geuskeun atuh se ibnu athilah taki musonib arua ana badal muridina sarasanya tuh sapalina anu ngarepkeun kabeh itu eta tajidu cenah bisa nemu anjeun kana itu badal murid mustaqilan harekat tumpur di sholati kawan salat itu sapalih muridin jelema anu ngarepkeun apa ibadah ka Allah anu ngarepkeun muridin teh itu taat ka Allah itu etanya bisa nemu anjeun kana badul muridin teh mustaqilan harekat tumpur di sholat itu kalau sholat kalau kata sholat wae jelema teh susah sholat sunat itu oke wabadohum sarasanya sapalina isi muridin teh eta bisa kan pian-pian puasa wakala jeung seterusna mertas tahmid tahlilna atuh sababu dalika utai sabab memang kono mustaqilan di sholat itu eta waridun itu anu eta waridun ilahiyun itu hartosna ilham itu urangna bangsa pangeran anu iktadok geus nuduhkeun naon mailu harga condongna cenderungna ieu si baruhum ila kadanya kana siam ya betul puasa terus beunang nepika mailu hada ila kada wa hada ila kada mana biete wasawu dari kau sabab mempana mustaqilan di sholat eta waridun jenata anu kawarid we anu datang ilahun bangsa pangeran anu iktado jenata nurukeun naon mailu hada cenderungna ieu si dalik we ila kada kadewe iki puasa wada sareng iktado mailu hada tadi ila kada poin bagi saya dia dikuyani nusan sabji naon aya main amal isi dua diminta domeri kalawan pamenta doyongna itu si salik atau kasihan begitu mana cenah ieu teh abad gunung dunia itu ge ilam yakun namun hanteu aya isi salike tatah tarbiyati sein di bawah
itu urusan nah di guru iseh. Tapi wa ila lamun hanteu mana beda wa ila kana sareng lamun hanteu itu melubur madkur nya palaya stadium maka dengan tekatumpul ayo si salib dia nama murid bisa jadi perkara bila bini aikal ibina dan ayo si seh itu oke wa irodati sareng pangarepna ieu kiseh. Jadi sabdaring tingkah kumaha oge nya kudu aya izin ti guru, kudu cenah berenang tah dirujukan wa isiru dalika utawi nu ngahasilkeun karya mangkono cenah ta hikmah anu salapan we tadi ana nasi aku sanyana mampu antana wa al-aradu wasulai kau di hasil mangkono madkur itu anak tanam al-auradi itu sanyana pirang-pirang rupa anak wiridan ibadah wiridan pihak yang muridin di hak anu ngarepkeun kabeh asodikin ulbalan kabehana itu eta nasiun anu timbul nu jadi cenah mana denata isi hasil dari antanu ilwadati tina cenah warna-warnina pirang-pirang anu datang karena datang al-qulubi kana pirang-pirang hatena isi wirid. Kaya bagi maksudnya yang kulit-kulit wirid dari saban-saban ngarepkeun dikeun deuleuh taat Allah. Naon aya malayan amal isi murid di muqtada waridati kalawan pamentana anu datang ka itu ternyata amal aya malah bisa ti mutaqaddim kan satu tiga begini kitu kana di walaya amalun amal isi uli-ulidin bi muqtada waridi beri kalawan pamenta itu anu datang saliyana ieu ternyata si satu muqaddim walaya kaido jeung ternyata teka itiron ya kali teka itiron tegasna lagi tirot aya teka itiron ala dalika inata se mangkono aya malabim tadawarihi gitu. Naon alweru musajana biada mistikui dinahan teu katumpuna ieu si murid bimakal paistabor katu bebentan gua itu si murid sumakola makanya tadi ngucap mana bete sumakola maka kari ngadawuh yang ibu sanib al amalu dohiratu ay pirang-pirang pagawean anu dohir eta suwarun qaimatun pirang-pirang gambaran anu jumeneng anu kuat lah kal ashasi tegasna kaya pirang-pirang jelema alat nilai anu teu aya tapi hadina itu lati non arwahun pirang-pirang roh atau para napa maka mampa eta wujudnya biha kalawan itu
Al amal dohir itu aya pirang-pirang pagawean bangsa dohir. Salat aya ungkawana dohir teh. Eta suwarun paimatun pirang-pirang itu rupa anu kuat nujukeun. Dibaratkeun aya kal asos itu geus pirang-pirang jumprengan jelema alati raesa anu hanteu aya eta piha dina lati teh naon arwahun pirang-pirang ruh. Itu jadi ketika amal dohir mah itu dipakai amal batin mah dipakai kawas karena jasad can aya ruhan. Di mana saat aya ruhan patung ngaranna ngaranna. Paranam amak teh emang kan wujudnya biha halawan itu si ashos. Sedangkan atuh wa arwahuha ari piang-piang ruhna cenata amal dohiroh teh alati biha tetep kana selati hayatuha ari hirupna cenata itu si arwah itu wana panjang si arwah eta wujud sir ikhlas itu tadi ruhna cenah amal ibadah teh aya ruhan itu naon ruhna teh wujud asirul ikhlasi itu eta ayatna wujud teh rahasiana cenah ikhlas dina hati we lamun sing cenah marana amal dohir salat itu teu ikhlas mah kaya-kaya mayit patung bangke tapi lamun sing barang ikhlas mah kaya-kaya mun jelema teh aya jasana nya aya ruhan ieu mun aya ruh hirup meureun lamun sing ruhan nyapae jadi amal ge bercangkang unggul teu make amal batin mah itu pikir oke teu make tasawuf mah pikir ge teu make tauhid mah tapi jamaah ruhan janada sirun tegasna rahasia hate wa utawi sir naon sir teh eta al ikhlasu ikhlas pantes anas quluhu halqa ilal alimun wal quluhu halqa ilal alimun ilal mukhlisun pihaknya dina karena itu amal wal ikhlasu sekali ikhlas eta ya kali beda-beda ikhlas pindah jadi kan bedana jelema kepada beda-beda itu aya pot aya muda aya nu pinter aya nu bodoh aya nu ngarti anu teu ngarti ikhlas na beda nu ngarti jeung teu ngarti atau pa ikhlasul ibadi cenah mangka ari ikhlasna pirang-pirang hamba Allah itu eta salamatu amalihim tu salamat pirang-pirang pagawean ieu si ibad ya naon minaria minaria itu al-jaliyi ya ria anu nemrah protela wal khofi jeung ria anu samar itu sedangkan waktu mah Islam perkara pi tetap dina mah teh harun ahli bagian dina segala nafsu jadi subiani perkara dina eta perkara teh aya bagian teh nafsu atuh palayak maluna maka henteu amal ieu si kaum al amal kana amal illa janata Allah taala angin kagus ya Allah taala namun tujuanna orang amal teh giwati karena Allah ikhlas teh tolaban kana yukrih li sawabi kana ganjaran wariwadin mabur minadi kobi saking siksa manis batil amali sarta ngahubungkeun pagawean amal ilaihim kedesi kaum sedangkan wal itimad wa itu tegenan alaihi nya kana itu amal pitasiliman ngasihkeun perkara betul resima itu wa ikhlasul muhibbin serat ikhlasna anu cinta kabeh eta huwa utawi kana itimad eta al amalu amal lillahi karena Allah di jalan tu karena arah-arah ngagungkeun wa tadiman jeung ka tegasna ka arah ngagungkeun kana Allah ya naon ta'ala kana Allah taala eta ahlun jadi ahlina lidzalika nya kadawe mangkono itu ikhlas
La qasdi sawabi lain karena tujuan ganjaran. Itu wala halwa jeung lain cenah kabul min iqobin tina siksa. Tawalida karena ikilah iki lali qasdi sawabin wal ucap sapa Robi'atul Adawiyah tu Siti Robi'ah Adawiyah bahasana jenata ma abatuka hopan minarika walakum an fi janatika nya pana sabat alibatu ilaiha wasu arifin suruh gitu dah. Don Siti Robi'ah Adawiyah ma abatuka teu pati-pati ibadah kaula ka Gusti jenata haupan karena hasil Gusti abdi teu ibadah karena hasil minarika saking seuneu ka Gusti patoman teu hayang kasemsrem teu banget hayang biada dina surga Gusti dewa Siti Robi'ah mah abdi mah ibadah teh ngabdi ka Gusti lain pernah sieun ku seuneu ka Gusti teu ngarep-ngarep tomat ka surga Gusti nya atuh panas sabat maka ngahubung kana nisbat teh naon alibat ibadah nya ilaiha kadawa itu Siti Robi'ah Adawiyah. Wa ila su'arifina al-ikhlas tukang meripat kabeh mah eta suduhum denata nyaksine nah itu ieu si arifin infirodal hak kana menjilna Allah anu maha bener. Itu ikhlasna ari meripat mah ketika manehna ibadah teh amal teh itu seakan-akan nyaksi karena mencilna Allah teh wajib ibadah kepada Allah. Wa tahrikuhum tiku jeung ngarobahkeunna dina si arifin wa taskinun jeung cicing abi urang mah robahna oyabna itu kunaon ibadah teh kata penu hadir teh infirodna hak infrodna Allah. Itu jadi pilih harokat wasana ribasana eling ka Allah itu ikhlas arifin arif ibadah min beri itu ayarau tina hanteu yang nawi di si arifin di angkusin keterangan awak na ieu si arifin bidarika dina maqamul ikhlas hawalan nawana hawalan pamupayana wala wata jeung atur di kekuatan atuh palaya maluna amal dengan diri si arifin mah bila-bila angin halawan Allah supaya amal itu satu Allah labi haulim lain halawan upaya ayu arifin menjelma dalam sekasupkeun ahli marifat ikhlas sampai ketika amal ibadah teh dijulik dikesakeun ku Allah didaekeun ku Allah diungkeun ku Allah dirowahkeun ku situ lain ku pangupaya manehanana di saat akhir orang diu nanggung wala kuatim lain awan kekuatan dari si arifin tawada utawi ikilah iki wada uti ikilah iki jenata palayak maluna amal irabilah itu ya irfa'at cening tuh maka wadah uti ikilah iki jenata mana ikhlas kawalah ikhlasul arifin atapa yang maulana alhamdulillah ya ikhlas tak arti itu luwih luhur mimma tina perkara qoblahu tina sampeyan lihat dimana kalau maka kaya kudu musoni wa imu Allah man anak perkara yuhinu jenata anu nulungan iya jenata sikma ala ihrakan ilah ege wa yuhasilu jeung hasil ke hikmah ka ina itu ilah bikin musoni sabada yang bisa atur yusoni teteatun tina hikmah anu kasapuluh nyata amal rohir tete rupa-rupa itu karek ayat lain ayat rohan mah hidup mah di mana-mana ya dibangun ikhlas ya. Ini dikatakan karena hikmah nomor 11 Irfan sok cenah tak perlu gugur anjeun
wujuda kana wujudna anjeun gimana diambil kumul dina tanah anu yumput dina hati itu ulah eta ketemu batur amal ibadah teh itu ulah eta soal orang aya naon urang pil humui tegasna dina yumput wa huwa ari humut eta ada musuh sahwati hanteu banget kahayang asabihi anu disarupakeun bil adi lawan tanah itu wadapin sarosok gugur ajeun wujudaka kana wujudna anjeun fihi yang tadi ambil kumul itu Allah tatahatia ana yen ulah nata ngalengkah anjeun asbab sahwati kana sabab syahwat surah Nabi antarodo bi antarido lawan yang ngasombreun anjeun anjeun nafsaka kana diri anjeun lil manasibi kana pirang-pirang kajenengan apangkatan bagede jeung manasib ingat tina perkara kieuteuna intisabus said ari gumelarna keceluk kasohor saed teh atau pain syarakat pain syarakat pain ati kana jalan pada surah ikan sabada masyhur anjeun enak wah dengan kiai itu sohor ibaratna gimana wajib makari kewajiban ari ka kajen eta atawadumu nah DPDP itu main nama geus sohor jeung ilmu sohor ibadahna soilan tah kewajiban DPDP wala taro jeung saking eta ora ningali anjeun dinafsika kana janata awak anjeun makoman kana luhur darajat lah makom deui wala taro jeung ulah ningali anjeun makan perkara anta di anjeun eta pina mina nasibinya dan saking pirang-pirang kapangkatan kalau dia jeung manasib saean janata kalawan sajibidi adiman anu kuat bakar balik ningali anjeun anal khair saeana halusan teh pi eta pitargi nya dina tinggalna itu saeana liman pula lakin latar turku tapi teninggalkeun anjeun kana itu fair tidak bisa roti tadi kan kawan ayat isyarat tidur aja Obi idin ilahin atau pakai idin bangsa pangeran tadi istighfar ya suma manada suma dorobang kali-kali adamal nyeun dana isi salih lidalika ada mangkono cenah isarah ustad dea masalah contohna bikonan sonit pamana bata minal hobit mimalam yudepan layati munataju pamak makari perkara eta nabata anu jadi cukul ieu mah tian naon sumberna jadi teh minal kubiknya tina kecintaan itu urang ibaratna sepeh ya beribadah urang wiridan teh aya dasar resep cina pokona bimanya saking perkara itu lanjut pada anu teu dikubur teu dipendam diisi mah eta layatimu mua sampurna naon ata juhud eta buah na ieu mah bal yahruju baita keluar ieu mah do ipan halil mah muspiron tur hale koneas koneng anu cenah ta layan tapi moal bisa ngalap manfaat ieu mah naon al intimo tahu ngalap manfaat anu sampurna atuh wa ida alam cenah wa idza kana lam yadut di mana-mana terjadi ieu si emak pa walib bangkari galibana eta ayati qatahu sadiyen ta ngalaan we di mana geus jadi buat bukan di ala pa galibana eta ayati tau saking eta ngalaan kana itu emak naon atau ibu terus jadi mah itu rata-rata panggilan ngadahar teh apalagi manuk naon
si toir bihi kelawan ma aidon itu deui ketika tumbuhannya mau bisa apa ya buah bisa apa tawa kata likalan eta aya mangkono itu palayan tapi ubi asali ku aya dalam nambah ibadah ku ida tok di mana-mana digawe nalakon salik aswabasa suhrati akan sabab dina kamasuran bibidayati dina mimitina ieu si salik kolak maka seutik naon aya plasakeun ka meunang kabagjaan cenah si salik bin hayati nya dina anganggeusna kan untungan aya si salik tapi kok ditahapuki cenah sareng hawan kadar nyatakeun si salik biwasbil kumuli kan sifat nyukur itu ya tahakoku maka narima ternyata lau kada si salik naon makom ikhlas makom ikhlas atau pamabani amri maka ari ternyata adegan urusan si salik pilih tidak ternyata dina amedian eta al-pirori ing atasnya kabur itu kabur heula Allah buat kaplok minal khalqi saking makhluk cenah itu oge wah segan wa ihmalu dzikri cenah ari cenah anu nyurum kana hayang kasebut kaceluk cenah itu oge wada mukubis surati cirina hanteu cinta kana kamasuran atau tidak paniat hingga di mana rusak dalam masukku pirang-pirang sifatnya itu si salik ya babak ya jeung si salik birobit namanya salik kana ayat yang ada si salik mangoros atau pangana si salik insya itu kan nyalam sekarang dari maulahu adaru mengandungkan is sama adaru kan isi blok kasih salik tapi when sanusena kepkeunnya isi maulah akau makanya putkeun ieu maulah ka itu si salik wala adawu sama sayyidi Abul Abbas pada sallallahu sirah urasa ngobrol singkat sampai sirah napa kuburanna ieu sayyidi Abul Abbas itu man jalma eta ahma mika cinta yesiman al-ghurab cenata karena dohir cinta yang mengasur cinta hayang kasohor dohir rupel sotnate bahwa maka yesiman eta abdur itu hamba nah cenah dohir itu sebaliknya orang jika cinta berenantah karena humur abdul humur wa mana sing jalma eta haba bika cina siman al khufaq yang ana rumput ayo mah resep teh mun kasor mun katingal ku batur aya rumput itu bahwa maka teh siman eta abdul khafaq hamba anu nyuput wa mana jalma eta kana aya siman eta abada ibadah sebenarnya Allah sing ibadah Allah teh itu waman kana cenata abadallaha nya pasawaun maka eta sarua ahli kasiman adaru tenaris adohirkeun ieu si ya Allah kasiman akan nyumputkeun cenata Allah kasiman tuh dina hati itu kamu sing kalau digeresakeun pada nyumput tenaga dohir nya dohir di kabeh atuh mah itu mana ma'al qalba beli bitatnya sabareng saya atau musonit dengan telakeun jenata hikmah anu nomor 11 ayeuna metekeun kana hikmah nomor 12 bahasana manapa al qalba ay qalba mulli
qurbi ila hadratil wala syai'un mislu ujratin. Ma'ari perkara napa'a anu mampati sima al qalba kana hate. Oh salah. Ke bisa menafik kali. Ma'ari perkara napa'a anu manfaati ma'al ba'ada hate al-qalba ini tegese eta kana hate si murid pitati nyatana dina nyucikeunana min gopalati tina pirang-pirang kapohane si murid wal kulli jeung deus ila hadrati maulahu kana payuneun nya dununganna ieu si tina murid eta saeun hiji perkara misul ujratin nya eta saupamna ujrat. Jadi sekurang mah mulai suatu perkara anu dimanfaat kana kasih hamba hayang bersih tina boplah ka Allah hayang deus nya ka Allah ujrah we aya udah kegigir di pada makhluk jelema kasorangan di leuweung itu nya ujrah aya dua aya udah kalau aya ujrah anu nya pangharap nama di mana-mana jeung ruang di batur ge tapi hate mah teu asa ngariung asa sorangan itu ternyata itu jauh tapi saya nikah ini ada skema rusak tuh. Jadi mual aya suatu perkara anu manfaat kana hate si murid suci nya tina poho ka Allah bisa deus ka Allah iwati suatu perkara tina ujrah we. Tina manusia sok aya namanya saya ruang di mana kering kawan tapi sungguh nyorangan we terus itu kuasa deus Allah. Itu mual poho cenah ti Allah. Anu ya dulu tuh bakal asup dengan daya si murid tuh biha ku sabab ujrah mah medana pikrotin tuh karena data medan telah lapangan kami kata anak pamikiran anu lega anu seperti lapang itu bisa jadi wajan atas we paling Ae mikrotun tegese pikiran sabihatun bisa lupakeun bil medani kana lapangan. Elatna ditaro budil kopi kana pulang anting hate pihaknya dina itu pikro. Terus lapang kok lompatan beulnya bae beulnya apa gitu. Lega teh gitu. Tapi pikiran ge pan justru bae justru kade buat. Itu dibaratkeun tenanta manata ditaruh dulu qalbi kana pulang anting belang bagian sate pihaknya dini itu piko ibaratkeun kataruh dil khuyuli seperti tenanta pulang antingna tenanta pirang-pirang budak itu bil medan itu di lapangan di medan. Atau kalau itu maka hari si murid mengharapkan ibadah kalau eta idakan di mana si murid eta mukhaliton anu campur nasi kreman musa. Ini maneh terjun karena murid torikoh itu bener. Tapi manehna campur wae di jelema ka istagola tuh mangka katumpul naon adu paningali dari si murid bil maksudna teh kan pirang-pirang kana perkara anu kaidrok panca indra. Itu kan pirang-pirang panca indra. Suatu kaya tapak harum mau bisa tapakur mikir naon kalbu hate nah dari si murid. Ya orang itu mikirnya di mana-mana kesorangan. Treba tuh teh saya mikiran anu itu udah kaganggu, tapi itu nyorangan mah bisa fokus itu. Ila kenapa ya angin kala di nama itu mah susah. Kalau sekurang campur gaul di jelema itu nggak bisa fokus tetap itu ATT-nya. Karena anu apa indra kita kalau baca lama
Atuh aya jalur tuh sareng hanteu tetot-tetot oleh si murid. Eta nadiron ternyata anu ningali ilali alimi syarati angin kadawe alam anu bukti anu katingali tapi saburang loba kurang anting jeung jelema dia anu kapikir teh jelema we tadi tos ngobrol anu tos papajar tapi bisa mikir sih soalnya nu kawayang teh keur kapalkeun eta alfiah we eta tempo teh ilmiah we eta tempo teh ibriti we ya kudu tempo teh Bapa ida tazalahum dengan di mana-mana nyingkir nikah si abdi ing itu sinas in akasatu maka bapak tibali naon al halu nikah wa al qadijun halunya itu in akasa maka bisa terbalik naon al nikah wijala qalbi ternyata karena asup hatena isi abdi fi al-ghaib itu di alamin ghaib dina alam anu samar bisa dalam supaya hayang tafakur alam anu samar hero batur beres wa qad ja'at datang fil khabari di hadis tu tafakkaru sa'atin khairun min ibadis sabina sanatan. Tafakur sa'atin ari tafakur wesa mangsa saja eta khairul yang bagus min ibadah sampai saat ibadah 70 tahun tapi itu tafakuran. Oh ya kalau ibadah sampai 70 tahun tapi itu pakai tafakur. Itu makhluk Allah tafakaru fi khalqil tapi dadila apa. Tafakaru sok ndak lanjut fi khalqil Allah. Makhluk Allah teh kami tafakur itu kalau nyitokeun jelema teh manfaat anu nyiptakeun tafakur. Allah teh ibadah tafakur. Itu watak lebih watak apa kalau bilatnya kan kurang apa berapa kayak apa kumai kayak lu kan panona ulah itulah tafakuran dan Allah wakian yang ucapkan naon li umi dalai kada sisi umudana ta ibuna udana bahasana makana abdul amali abidanda makana uti opo onone naon abdul amal bidada pak abdul pagana curang mah ye beureuh jeung nanyakeun meureunna tah ka umi dada nya eta ibuna cenah tah Abu Darda kumaha cenah tah pak abdul pagana Abu Darda da ari indung apa kata Abu Darda ieu istrina meureun tah istrina orang kalau kamu ucap yang belajar ibu nak pemuda teh ieu atafakur ya tafakur itu katinggal mah ajeuna Abu Darda teh itu ibadah teh sok loba tafakur kalau baku jelah nyingkir nyawa dawa dari utawi mangkono jangan tah tafakur sa'afaidu min ibadah sabina sanatan tali anahu karena sa'nyana tafakur jadi anahu karena sa'nyana isi sarik itu atau isi murid yasilu bisa tapi isi murid bi usang tafakur kamana bila marifati haqqa kilasyai kadanya pun pirang-pirang hakikat ayeuna malah mungkin lagi waqila tadinilahi jeung tapi kana ngagungkeun Allah tadi dikuliman jeung ngagung sabaraha perkara yurdihi anu ngaridokeun Allah kana itu mah nya supaya tahu maka bakal digawe ieu tanda si murid kana itu mah itu kaduana wa tahkirul ulama jeung salah perkara yus itu anu mata jika bentuk Allah ta itu mah nyatu payan paya jatanibu maka bisa ngajauhan isi murid kana mah bewayat laun jeung ningali itu tah isi murid ikat mah ala khofaya apati nafsi kana pian-pian samar-samarna panca bahaya nafsu wa makaidil adwi jeung rek adaya musuh itu siapa musuh nafsu
Jeung apa dia wa guru di dunia jeung tipuan dunia dunia teh tipuan. Oke kayak waya taroku jeung bakal apal geuna dah. We taroku jeung bakal dikacaukeun. Bi geuna dah kalawan itu kapapur naon wujudna geuna dah ieu si guru dunia. Itu mana itu jayuknya anu jadi tipuan kita bakuli dina ngajauhan anaknya dina dunia. Oke waya selalu jeung bakal selamat isi murid Nabi dina kalawan itu aduh minat apa itu nyata tina pancabaya anasihati anu timbulna anu hasilna tina anu halaqati ahliya tina campur ka ahlina itu si dunia. Ini orang bilang dia udah kali dunia rasa pikir dengan dunia dan tina ningali gerak berpitina aya kahayang mana dia teh atau wabil izzatil madkurati sareng tetap kalawan langkah anu dicaritakeun tadi ya sul bakal hasil naon atama bunuh dengan agak runcak kalau khulwatinya karena berspam itu kamar suara al-tihya kamu disirati ayat khulwah penyempem teh eta ahadu arkani thoriqil arba'ah salah sajina bidang-bidang tihang perjalanan anu opat binisbati kan dihubungkeun bil muridina anu ngarepkeun kabeh. Oke wa baqiha cenah tah sareng ari sakatarina ieu anu tariqul arwah teh eta asuntu cenah hiji dina meneng wal duku cenah tah sareng lapar wasaru jeung melek opat ini tapakur teh. Tawbi dia arba sareng ieu anu opat rupa teh tihang perjalanan anu opat menuju ibadah ka Allah teh. Hiji loba ngabetem, kadua loba lapar, loba nyari, itu loba tapakur. Tasiru maka jadi naon al abdalu dengan tah itu wali abdal eta abdalan jadi wali abdal. Jadi wali abdal teh opat rupa hiji loba tapakur, kadua loba ngabetem, loba ngomong, atilu loba lapar, puasa wae meureun. Itu opat nyaring di penting kena black wahada utawi ikilah iki ternyata mana dia teh wahada uti ikilah iki ternyata puluh wahada artinya haru akan korikote uluh terusan kabeh hada eta pihakil murid itu dina hakna jelema anu ngarepkeun jelema pae jalan akhirat aladi jenazah yasriku anu pae si murid binausi kalangan si murid lain kana kalamun aya si murid teh eta tahta tarbiyat sahih aya dina bawah kudusan nanti turun kalau budak makan teh wujud min pula tauti min pulati dan cacampur launa yang si murid kayak itu sih. Oke wa mukhalatatul ihwani yang cacampuran di kedulur alani tentu saya loba ihwani di mana yu'inuna al-lugan isilabina kalau si murid ala suri toriki karena mapai jalan akhirat ibadah. Aku faiza zahabat kalimana ila ro'atu nafsi ternyata itu kotor itu nafsu hatekna itu dari si murid asal dari si murid eta bina arifin dinokon ahli marifat eta nya para dulu maka mual bahaya kasih murid naon mukhalqul khalqi campur kauli jelema oge dan hampir di dalam kayak marifat kalau mah itu merasa kaganggu
Ya tahu karena saya si murid hina idin, dia nalika ternyata itu muhalafatil khalqi eta layau teu ningali teh si murid berarti misalnya dia Allah. Kalaupun ayeuna jelema jeung jelema campur kumaha, tapi teu katingali jelema rupana nama Allah, teu katingali. Walau panyakeun ku anjeun tuh anal pikro tasanya tafakur teh eta hiya utawi pikro eta al maksudatu anu disejanya ku ilmu tasawuf ku ilmu marifat. Wal ujatun ari ujat anjir di makhluk eta wasilatun jadi jalan di cukang lantaran lahatnya kagawe itu pikro. Dan surat ulang lima itu jelema da bisa tafakur, bisa roh soalnya kan urang tafakur lamun beda ya tafakur ngalamun awal-awal tafakuran mah biasa pikiran positif itulah tafakur. Wal udah budaya tahun sekarang lahannya kadawe itu si dana tapi pro itu wa mukinatun jeung anu nata nulungan deh tafakur mah aleha karena itu si pikro itu ujlah dasarna. Cuma dengan tabayana maka dari mertelan peniki musonib al-umur dengan perkara alati usibu anu bakal kena isilati umur teh alkohol bakal hati naon anu bakal tiba dengan hati di dalam yasul di mana terhasil lalu ternyata kadang hati non tathirun tenucikeun diujlatin kalam ujlah wala fi pikir cenah diujlahkeun hati teh itu teu marifat wae dipakai tapakur gitu kene. Nah ini bapak jadi musonib bikaul kandauhan lagi musonib. Kayak pak ternyata itu yasruku qalbu suwaril aqwan el makunati minal adamin waberihim muntabi'atun fi mir'ati. Tempat yang saya musonib dinantiakan hikmah nomor 12 hikmah nomor 13 bahasana kayak payah suku tingkahna kumaha mung corongna hariboh kaya popok mung coronge naon qalbul suwaril awan hate pirang-pirang rupana alam anu katempo awan teh pirang-pirang alam ay al makunati kabeh nada pirang-pirang alam anu aya akunat bin adamin tu alam apa teh alam mah alam itu alam akuat favorit jeung niat adamin doma ku sapi tangkalan kayu batu eta muntawaatun anu kacap anu kapanggih tina bibir ati mudina cermina teuteungna cenah itu si qalbi kunaon biti qalbi kaneka jenis jalma bahwa anak sanyana itu mukawanat eta mukawanat terusna alam katempo eta ternyata tadulu sok ngabahayakeun dina isi mukawanat itu watan kau jeung sok ngamanfaatkeun mukawanat teh jelema beda aya manfaat aya ngamadatkeun kayu batuna sagala kayak gimana itu oke nya kitu kenedi waktu liuhu jeung bisa nempokeun ningalikeun isi mukawanat ka itu si jalma itulah karena arah-arah itu si mukawanat fisil amrin fi amri mah dina ngasikeun perkara naon wae mah dinya mah mina umur perkara oke wa ta'aluki jeung cuman telna itu si mana qalbi nyata hate teh nya biha halawan itu mukawanat am kaifa
Yarhalu nari mabudalan ini aya silut tegas lumpang itu ini ieu si murid ya wahi ka Allah taala atau kumaha carana berjalan lumpang menuju ke Allah si murid teh wawahar si murid eta mukayalun anu diringkus mukoyadun tegas diringkus kuring lah bisa wati pakai pesawat lah si murid mana tentang anapsiat itu bangsa nafsu itu sedangkan wal mukoyidu ternyata hari anu maringkus ya menalian dia eta la yumkinu hanteu ngangkeun ternyata itu si mukoyid dan non aseru ternyata berjalan ini itu bang jelema anu diringkus nggak bisa lihat nggak bisa lupa amkai payat mau atau tingkahna kumaha banget hayang kan non aya dihula saking eta asuh pokok dari kalkolku anu sehat teh hadrat Allah kana kana payun Allah sun nabi ayu sahidahu kalawan mana bi ayu sahidahu kalau bisa hadirkeun atau nyaksian isi dari kalkolku ing Allah wa huwa alaihi isi dari kalkolku eta lam ya tatohar antum bersih ya si dari kalpalu min jinayati gopalatihi tina janata pirang-pirang balan itu pirang-pirang pohokna itu si dari kalpalu min gopalatihi tegesa pirang-pirang apohana tina isi dari kalpalu asa bihati bisa lupakan bil jina bati kalawan junub jina bani namanya kalawan junub apakah ma yamna'u maka kaya oleh nari maka cegah non al junub gitu minduli tidak asup nai si junub al masuk ke masjid pan jalan junub itu bisa ke masjid itu kayak mereka lamun sing jelema anu karing kus sahwat hatena awatna mah junub itu mah bisa ini tuh bisa liar maksudnya bagi sendiri teh menuju marifat. Tak kadali kata kaya mangkono janata itu mana jana si junub teh kacegah junub tina asup ka masjid tuh yang naku tuh dari maka cegah sokongan jalma istaolat itu anu aliti ali kasih mana algoplah goplah pokok cenah tak kalau jeung goplah mah kalana kacegah mindul hadroti robi tina asup tina kasabedene angkai payaju atawa tingkahna kumaha narap-narapna ieu si murid aya hamak kana yen bisa paham ieu si murid dakwah ingkol asori kana lembut-lembut atau jero-jerona kerasihan bahaya hari asoai rahasia-rahasia teh eta al-ulum daqi patu biar ilmu anu lemes jero alati tairu anu sok datangna tina eta isilati ala qulbil arifin kana pirang-pirang hatena ahli marifat kabeh wa huwa hale udawi si murid eta lam yatub tobat si murid min habadi tina kasalahanana si murid itu di jalan loba kasalahan mal bisa hafal anu jero-jero rahasia anak ilmu gitu. Tapi ku sing tobat karena bakal apa ngerti karena Allah masna ilmu lemes yang batinkan eta marifat tau. Waya ari hafat teh kasalahan teh kama perkara yasduru anu kaluar atuh ieu siman bieu saking murid minal mahasi nyata nih saking pirang-pirang maksiat lahan koslin lain tidak sama aja wa inna mata ajahu pasina kana bakal nerima kaget saperlu sonit min dalika saking si murid bima kana perkara ieu tetep dina itu minal jam'i tidak mengumpulkeun baina adadi dina antara pihak-pihak ngalawanana sedengkeun ayeuna hiji perkara bertaklak kerawanan bodas jeung hideung teh bisa kumpul atau bodas jeung hideung di mana bodas kuy deui gitu
Di mana ya maripat meureunna tah goplah di mana goplah maripat. Wa utawi cenata jamu kumpul antara lawanan mah itu maripat jeung teu maripat gitu tah. Doraka jeung taat ya eta muhalul mustahil. Dari ka urang keur taat teu urang keur maksiat, urang teu maksiat berarti keur taat. Di mana orang tapakur berarti goplah, di mana orang pohon berarti nya teu tapakur. Atuh hadir asyaul madhuratu ari ieu pirang-pirang perkara caritakeun tadi eta mutadodatun anu lawanan. Itu goplah lawanan tapakur, tapurana goplah. Ujlah lawanan muhalatoh atau lawanan ujlah. Apa inna tu israqal qalbi jenada maka satnya nak mencorongna hate biduliman kawan cahaya keimanan wa yakin jeung cahaya keyakinan eta madodun jadi lawanan bidul mati nya kana poe nya cahaya lawan poe tuh yakin lawan mang iman lawan kufur alati istawat anu bisa cenata sarua isilati alaihi ing atase si murid birukuni cenata merenanta kalawan condong ilal abiyari cenata kana pirang-pirang anu barobah wal akun jeung pirang-pirang anu tetep atu wati madu alaiha wa ta'ala biqati kawati nafsi madu mana wati madu ari tetegeunana itu si murid alaiha karena itu abyar jeung akwan wal masyiru jeung leumpang ya Allah taala biqati aqobati nafsi kalau ngungkapkeun cenah pirang-pirang tanya ka nafsu eta madalunnya lawanan itu lil iktiqali cenah fi habsil hawatur karena cenah itu pikiran piham silawatnya dina mengkekna cenah hawa nafsu wasawatnya pirang-pirang sawat sedangkan waduhulu hadratillahi ari asup kana hadrat Allah itu mana ieu al muqtadiyatu anu netepkeun li ta'atil qalbi anu nyucikeun hate wa nazahati sareng ngabersihkeun isi qalbi eta madorun jadi lawanan di makanan perkara wa si murid SMA bena bina dina batil kopalati tina cenata kapoan saperikeun jeung junub alati muqtadoha anu pamentana isi lati eta ila bi ila bu adun angin cenah pirang-pirang jarau mana tuh wapah muda qalbil asori hari bisa paham arti na pirang-pirang lama sana pirang-pirang rahasia nyata ilmu adalah al mustafanatu di alafial minat taqwa tina taqwa eta marulun tu jadi lawanan lil isoli kada we mayengkeun al masik kana pirang-pirang maksiat itu wal hawati jeung pirang-pirang kasalahan atu wailihi tetap pada we itu bahwa dakofil asor madodul asor ya al isratu ari gawe isara bi dalam Allah taala wa taqullaha wa yu'allimukumullahu walau alam biwali wa taqwa jeung kudu takwa kulisieun kabeh Allah itu si Allah kayak di mentawak mah kaitun kumaha wa yu'allimukum tu bakal ngawurukan itu karajan kabeh Gusti Allah. Di mana jelema takwa bakal diurukan kok dibantu meureun kacerdasan, peuteungna pikiran. Oke wabima cenah sareng halawan perkara ruya anu diriwayatkeun isi mafi badil ahli sapari pirang-pirang hadis Nabi. Man amila bima ya'lamu parasallahu ilma malam ya'lam. Man jelema eta amila ngamalkeun isi mah bima yang halawan ilmu yang hafal isiman hafal cenah ilmu ruha suatu hafal ilmu tahajud
Apal jumlah diurukeun, diamalkeun, dipraktekeun, apa jadi dalam pokokna mah. Ngamalkeun kana ilmu aya anu apa? Warasaut maka ngawaris ka itu si iman salusi Allah ilmu mah kana ilmu na perkara lam ya lam teu apal ye si iman. Teh melalui teh itu. Hei urang dulu ngamalkeun ilmu saya, ke bakal raya eueuh ge gitu. Tapi nu aya ge teh diamalkeun eueuh, apalagi nu eueuh. Gitu. Teu diamalkeun eueuh pisan. Jadi atuh waqul wailin ari saban-saban saiji min hadhil arbaati tina ieu anu opat eta sababun jadi sabab fi madina perkara badau taqdina sabala isbul wahid atuh pantiba musuwaril aqwani ceneta ari cenah nyetakna we cuman pirang-pirang rupa pirang-pirang perkara anu akwan teh perkara anu aya nu katompo eta miratul eta miratul qalbi nya cermina cenah hate eta sababun tuluy jadi sabab pitah qulubi udina cenah bulak-balik isi qalbu bisawati nya kana syahwat wa taqawwa buli jeung jenazah nerima bulak-balik biha kalawan sawat eta wa takabulu itu hari kena bulak-balik biha kalawan sawat ka pulang pating we kena sawat eta sababun jadi sabab fil goflati nya dina pokok ka Allah. Bayari goflat eta asabab jadi sabab pikuli hatwatin dina saban-saban kasalahan. Sedangkan wal hapatu kasalahan eta sabab jadi sabab fi dina umbil qalbi dina lolokna hate. Suma saroha maka kali tanang tumandang ke musonif rahimahan salusi Allah. Ya takalamuna lima jarios kan dia ke musonif ala sayin ngaji perkara. Minal ma'arifi tina pirang-pirang marifat. Lina satil muridi tina karena aminasna isi murid. Hatta yubika hingga nemu isi murid. Dari kakana itu se, nauna daokon dicipina karasagana. Ya tu patah kalau makanya harus kena gitu sanif ala wahdatil wujudi karena ternyata hiji-hiji dan cenah ayat alati afrodu anu geus mencilkeun kaula bitalifi ka ngaranna pokona anu sanif al kaunu ternyata ari kaon perkanu aya kaon teh ayat mukawanatu tegese pirang-pirang anu diayakeun di al ayat mujudatu tafsir loba tegesna pirang-pirang anu aya wujud gitu jenazah basiria tegesna sakabeh ieu wujudat eta kulu itu hari sakabehna ieu si kaon eta zulmatun poek gitu. Jadi sakabeh modern mah poek kabehan oge dicang teh ku ilmu. Maksudna zulmatul teh aya ada mumahdin tegese hanteu meles teu bersih. La wujudatu hatu wujud eta wujud nya lahu kadawe si kaon. Binadri arbabi suhudi dina paningalina pirang-pirang ulama anu ngabogaan musyadah Allah. Wa inama anarau pastina anu ngataknya angan madangan karena itu si kaon ae tenata aujadahu tegasna ari anu ngayakeun kana kaon eta duhurul haqi tenata nya pitulung teh duhur dia mah pitulung Allah anu bener Allah hi tegas Allah pi nya dina itu kaon dibantet kaduri samsi seperti caang na matahari bil kuwati dina jandela urang teh cenah dibukakeun bukan jendela kata bahwa ini mantan poe caang tuh orang teh cicing wae dina poe dina bodotnya jadi apa marifat Allah nu mana ya teh dati jujadi anu kang andewene kacaan mah jendela anu kaca atuh paling sama teh tergunaka dina itu
Maduhur samsi mana duhuril haq naon jenata ila wujudu wahidin an wujudna datang maha esa wa huwa uti wujudu wahidin eta wujudul haqqi dan wujudna Allah anu maha bener. Wa biduri sareng tetep kalawan jenata dohirna ieu wujudul haq tapi asyai dina perkara eta ujidat bisa ditemu ya si Asia ala hasabima karena itu perkara tak tadi menetapkan karena makna toba imuhab yang perang watak dari si Asia walesa serta eta pelahap dari si Asia non wujud bidatnya dinada nah ieu si Asia tawaida kana di mana-mana cenah aya cenah ketika yang kalpan eta kadarika aya mangkona walesa ala wujud bidatiha paman maka rising saja nama eta rokan ningali man al kauna yang karena perkara aya kita maujudan teh aya saehat tang ningali kana hiji perkara minhut itu kawan lain walam yashaduhu cenah teh terlek hanteu nyaksian ieu si man nya kana itu sae teh pihi dina itu kawan au indawa ta deukeut kawan au balahu ta sampe kawan au ba'dahu ta sampe kawan pakod akwazau itu maka teman-teman geus ngepotkeun kasih man patungpotkeun kasih man non wujudul anwari cenah aya wujudna pirang-pirang cahaya al ilahiyati anu bangsa pangeran alati cenah teh yudriku anu bisa mubihakan lati naon musyadatullahi cenah teh panyaksina Allah asa ala ayyi wajhin tepan kana naon wae cara yang wujud maksudnya dengan cara anu geus diturun. Wa ujibat anhu sumusul ma'arif wallah